ujeng tepangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara teu karaos aina nincak bagian K48. Sukarta jeung Bu Mariati harita masih kene aya di patengahan, bener-bener gede kahayang na dencak rata ibuna. Najan lamun kadieu tara dilayanan ku si Nyai, terlisang hareupan ku si Nyai, tapi cakra eueuh ka kapo. Datang deui, sigana teh panasaran keur manehna lamun can bisa laksana ngahiji jeung anak urang teh. Anyari kanyataanna si Nyai mungeun mah, urang moal bisa majar kumaha apana. Kan bae aitu capeun mah sida datang deui. Ngan sigana ieu mah nya si Nyaina keukeuh mun ngalayanan, mun narima kada kacinta Den Cakra. Teu boga ka era we bet mamaksakeun umung kawas eueuh deui awewe. Eta we kumaha lamun sepuna Den Cakra meureun ngadalah ka urang, balik teh suka ka urang salempang apa mah. Moal sigana mah apana lantaran ibu mah apal kana kaayaan sepuh Den Cakra. Aranjeuna mah tara guguan kanu jadi anak teh jeung nadeui apan sepuhna Den Cakra mah kasebut jelema bijaksana atuh teh. Oh syukur lamun kitu kanyataanna mah da. Apa ge teu matak salempang teuing. Aye, ari si Nyai ge sare kitu atawa acan? Pas Sukarta jadi inget kanu jadi anak mukeur aya di jero kamar. Duka tuh namung sigana mah teu acan apana? Mun teu acan meureunan ngabandungan naon teh? Ngadangguan karena caritaan urang yang obrolan tadi. Oh, karena tangdu. Ayah kituna arisinyai betulah senaker eta. Tebenang di olo, tebenang di bibita kuden cakra. Nyari tebogoh mana kudu muanya kudu dipapaksa atu jeng dei apanan. Ayah nama geus teu jaman ngadu-ngadu atau ngaremokeun budak teh. Lai jaman baheula, jaman tai kotok di lebuan. Cuma tu teangga ditu sugan sinyai daekeun diajak ka dieu. Nah. Tongkeun sih ngareureuhkeun kacape jeung ngareureuhkeun hatena. Karunya si Nyaina rajeun micinta ka Sukma aya we halanganna. Ari nu eueuh halangan naon-naon manehna teu bogoh. Ieu mah dasar lalakon jalma we, heuh tara mulus tiga jalan aspal anu ngayeu. Anu lemes tiga jalan hotmik. Keur uplak ngobrol. Bari teu poho ngaropi. Antara Bu Mariati jeung Pa Sukarta beul disada. Atu daek teu daek keur anu kadua kalina Bu Mariati jeung Pa Sukarta curinghak. Tadi basa datang Den Cakra curinghak ayeuna geus datang di semah liana duka saha jeung duka urang mana. Atuh para mitra Bu Mariati nyarita. Tuh apana? Kalakang ngadon haukeun eta buka karunya semah bila ka perdeukeun ka urang. Oh, tadi ku apa ina bagian ibu ka ditu? Pa Sukarta ngadon nitah ka pamajikanana pikeun mukakeun panto. Nya mending ku apa? Mending ku ibu kadinya. Ku apa tuh mending oke? Okay. Ku ibu. Hei, ayah-ayah wae mending kalekena karanya. Kena tuh ku ibu. Jung Bu Mariati nangtung murukana panto. Berai panto dibuka breh saurang jajakan nangtung di lawang panto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah gini nyang Sukma. Bila jeng
Mangi Ujang mah nggak kalebat. Mangga-mangga. Tetela Sukma nu datang. Manehna langsung nuturkeun Bu Mariati ka jero imah. Gek diuk dina korsi hareupeun Pa Sukarta solongkrong ngajak sasalaman. Damang apa? Hehe, pangestu da ngati mah Ujang. Geuning meni wengi, ceuk Pa Sukarta sumeahna keur dina kaanyangan ku Sukma. Wangsul dipun paman heula kalersa nuju repot dipercitakan. Abdi teh ieu ngabantuan heula di ditu. Paingan atuh. Sok atuh kalabet ka dieu ngobrolna. Kumaha Abah sareng ambu di lembur darah Mang Ujang? Alhamdulillah, dina danget ieu mah Ibu. Dina kaayaan sehat. Syukur atuh ari nuju darah Mang mah memang eta nu ditada siang kalayan wengi Jang Sukma. Atuh Ibu ngahunkeun deui ku ayana ayeuna Jang Sukma tos salamet kalayan tos kersa sumping ka pamatuhan Ibu. Panginten ayeuna mah Jang Sukma teh bade di Bandung deui merenya. Duka tuh Bu, dacan aya imutan kitu margi di lemuran nuju seueur lereskeuneun namung deui upami. Ninga kaayaan pun paman sareng pun bibi katinggal nuju repot abdi teh. Teu tega deui upami ngantep ka anjeunna. Nya panginten duka enjing duka pangeto abdi ka lembur heula bade wawartos heula ka Abah kali ka ambu. Mamanawian aranjeunana di ngawidian ka abdi aya di Bandung deui. Atuh upami teu diwidian nya panginten bade di lembur we abdi mah Bu. Nya pokona mah di mana ge Jang Sukma asal aya dina kasehatan urang teh nya. Salalamina asal salamina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Urang salamina aya dina panang tayungan Allah nu Maha Welas tur Maha Asih. Tak kitu anaking. Hidep ayeuna ka dieu sigana nyusul ieu meureun nya Imas. Laras. Laras kumaha anjeunna teu sumping ka dia tanapi teu acan. Harita para mitra sadaya dijawab ku Pa Sukarta. Tadi beurang keneh datang nama Jang Sukma Nyi Imas teh. Nya anaking si Nyai ka dieu bari dina kaayaan salamet mung etana atuh ku hidep teu dijajabkeun. Naha hidep teh henteu mah langka si Nyai diantep sina mulang sorangan. Atanapi teu hidep teh henteu teu teh teu terang basa si Nyai ka dieu mulangna. Bu Mariati bangun anu nganahanaha ka Sukma. Pedah Nyi Imas dina balikna ka Bandung teu dijajabkeun atawa teu dibarengan ku Sukma. Apa geheran cenah. Nah, si Nyai becalangcang celengceng sorangan. Lain kunaun Ujang ngajadikeun kamelang apa teh? Tae pangawak awewe bari jeung mobil sorangan. Kumaha lamun dicadas pangeran dipegat ku jalma jahat? Kumaha lamun dinuhara-haraeun mobilna mogok? Geuning Ujang mah kawas daya kanya ka anak apa teh? Diantep sinamulang sorangan. Apa teh can tenang hate ieu teh jajantung masih keneh ratu beteruas kareureuhna keun sieun kitu teh sieun kieu. Nah, centeng si Nyai meni luas-luasan teuing. Cik ayeuna apa nyuhunkeun waleran nu sajen trena ti Jang Sukma. Aya naon sanyana nu tos kajadian antara Ujang jeung si Nyai teh? Pa Sukarta langsung tumanya. Naon-naon antara Sukma jeung Nyi Imas? Nu geus ngajadikeun Nyi Imas nepi ka balik sorangan. Pamikir Pa Sukarta moal nepi ka Nyi Imas gancang mulang sorangan mun teu aya nanaon nu ngalantaran keunana. Sukma ngeluk tungkulir sakita nu keur dipariksa ku polisi bae. Ngaheureuk bangun bingung. Memang bener keur manehna ngarasa bingung keur ngajawabna kana pananya ti Pa Sukarta jeung ti Bu Mariati. Ari lantaran mun manehna nerangkeun kajadian nu sabenerna. Sok sieun Pa Sukarta jeung Bu Mariati malahan jadi ngewa ka maneh. Tapi lamun teu dibejakeun satarabasna, yakin pasualan moal bisa gancang tuntas. Moal bisa beres bakal ngagantung teh sanyana, jeung bisa bae awal akhir bakal nyahun, atawa bisa bae ayeuna geus didongengkeun ku Nyi Imas. Inget ka Nyi Imas keur Sukma jadi aya jalan pikeun manehna nanya ka Nyi Imas. Pedah ayeuna Nyi Imas eueuh di dinya. Nya Sukma tangah baripok. Nuhun upami Nyi Imas parantos sumping mah Pak. Eta nu diharepkeun ku abdi. Namung ayeuna geuning teu aya nuju angkat ka mana Nyi Imas teh kitu apa oge Ibu? Tadi samemeh magrib Nyi Imas teh eueuh naon teh karerencanganna Ujang. Bade ada duka-duka naon lah da nyarioskeun mah moal ami cenah namung da teu acan geuninganan can hol keneh bae duka teras ka mana nya duka sono panginten sareng rencanganna pedalam itu pernah. Sukma hanyeluh.
Nyantos sanwe da mualami Ujang baka atohen geraya hidup ka dieu teh. Kang tu bakal bungaheun Ujang. Ana atuh meni lila liat teuing ulin teh padahal mah jojol atuh Nyai teh si Nyai teh nya. Ceuk Umaryati bisana keur nyumputkeun ka aya nu sabenerna. Pinterna keur api-apina ahli dina nyieun sandiwara. Ibu, aya naon anak ki? Nah, Nyi Imas teu nyaurkeun naon ujanten marga lantaranana pangna ayeuna anyeuna mulih henteu disarengan ku abdi. Puguh acan, ibu teh najanya dan teh disaput ku kaheran teh pedah teu disarengan ku hidep. Dacan ka papanjangan tatanya, deui atuh ayeuna dina mangsa keur salse. Ibu hayang ngobrol jeung nu jadi anak. Hayang nyaho we kajadian naon nu aya di lembur teh. Naon teh nu matak nuhun ayeuna Jang Sukma ka dieu. Jadi kapanasaran ibu teh sigana bakal kajawab upama Jang Sukma bisa nerangkeun kajadian nu sabenerna. Nu tumiba ka diri si Nyai tak kitu. Nu matak Ujang ayeuna mah tong asa-asa leuwih hade hayeuna. Sok atuh blak-blakan terangkeun ulah aya nu disumput salindung di Sinang Siloka. Caritakeun satarabasna sing sakur kajadian nu tumiba jeung kaalaman ku hidep jeung anak apa menalika di lembur Ujang. Apa oge okay, ibu? Dipayuna da sihapunten tina samudaya kalalepatan abdi. Mireh abdi teu tiasa nyarengan Nyi Imas mulih ka dieu. Nyanumawi ayeuna abdi nyusul teh sanes naon-naon namung bakatingku ngaroslang. Sok sieun aya kajantanan nu teu dipiharep tumiba ka Nyi Imas. Nuhun ayeuna tos kajantanan ka sakantanan salamet. Memang eta nu dipiharep ku abdi. Ayeuna abdi dongkap ka hiji hoyong ngabuktoskeun. Sumping teu acana Nyi Imas kaduana aya maksad sanes nu mandiri. Nu aya kaitanana sareng hubungan antawis abdi sareng Nyi Imas supados lengkep supados langkung jelas. Mangga dangukeun ayeuna abdi bade ngadadarkeun kajantanan di lembur sateuacana Nyi Imas mulih. Kieu geura apa kali ibu dongeng. Teu loba carita gancang we barabat ku Sukma ngadongengkeun. Sakur kajadian di lembur nu aya pakuat pakaitna antara manehna jeung Nyi Imas. Diterangkeun yen dirina dipaksa kudu daek ngawin Nyi Sari minangka gagantina Nyi Yanti. Nutos mulih ka alam kalanggengan. Nyakitu deui Nyi Imas terus ngejat alatan boga rasa timuru jeung nu utama nama ambek ka bumi jeung padula. Nu nyaritakeun matak nyentuh kana jajantung matak tugenah kana hate. Saterusna Sukma nuturkeun pandeuri. Terus ka mamangna heula nya ayeuna peuting ieu ka karanepungan. Kitu caritaan Sukma nu panjang lebar nerangkeun sakur nu kaalaman ku diri manehna samemeh ka bumi pasukar. Salila ngabandungan caritaan Sukma Bumaryati jeung Pasukarta gawenangan pating rumbut bae. Maranehanana dina hatena ngarasa nalangsa ku nasib nu jadi anak. Meunang kanyeri meunang kapeurih ti kolotna Nyi Sari. Kalayan amekeunna ka Sukma. Ku ayeuna Sukma nganjang basa malam Minggu ka imah Nyi Sari di babakan peundeuy. Komo Bumaryati merkara misak sagala mang tugenahkeun mang nyerikeun kana nasib nu karanapan kuna jadi anak. Geus loba pangorbanan geus bebela bea kadae kari-kari ayeuna kitu buktina. Kadirina Sukma bet aya awewe sejen anu bogoheun jeung korotna sakitu gede cita-cita hayang ngaramkepkeun antara Sukma jeung Nyi Sari. Ayeuna abdi nyangakeun beuheung teuk-teukeun ti korogorokeun suku genteng belokeun. Eta mah nyangakeun pokona mah rumaos abdi lepat pada disiksik dikunyit-kunyit dicacak diwalang-walang. Nyangakeun kumaha apa sareng ibu di dieu margi bobot pangayon timang taraju aya di diri apa sareng ibu. Rumaos abdi lepat, rumaos henteu panceg dina masihan putusan. Namung ayeuna abdi tos sadar, tos lilir tina kakaliruan yen abdi kedah sareng Nyi Imas ngahiji rumah tangga. Gaya de istri nu pantes ku abdi kanggo dipicinta, kanggo didamelkeun ibu rumah tangga lintang ti Nyi Imas. Upami Nyi Imas nolak eta mah hak anjeuna, ngamung kanyeri sareng kapeureuh abdi pangten moali pur saumur-umur. Ceuk Sukma sanggeus rengse ngadadarkeun lalakon dirina jeung Nyi Imas. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Thank you.
Dengek caritaan sukma kitu Bu Mariati tulu nyarita. Paingan si Nyai mulang sorangan atuh ari kitu lalakona mah. Ibu tenyalahkeun ka anak ibu lantaran pantes lamun kasigeung hatena, pantes lamun nepi ka punung oge. Alatan timuruan jeung alatan meunang ka nyeri ti Bu Mimi jeung Padula. Nya kitu kahidep ge najan hidep teu tegas dina pamadegan. Memang tenyalahkeun deui sabab saha atuh nu teu bogoh ka nisari nu sakitu geulisna. Jabati anak nu beunghar bari kolotna. Geus doa geus satuju malah leuwih ti doa leuwih ti satuju. Nungges ulah jadi MUI ingetan. Ayeuna mah nu jadi bahan pikiraneun teh nyaeta mangsa-mangsa nu baris datang, nu baris kasorang tak kitu. Nya nungges we anaking. Ayeuna apa rek nanya, ngara apa leuwih yakin kumaha karep hidup ka anak apa? Warisanya nami cinta apa? Nya, sumuhun. Kumaha upama pihak inung bapana nyisari maksa hidup? Sanos kumaha apa? Oge ibu abdi tetep hoyong ngahiji rumah tangga sareng Neng Imas. Kacinta abdi ka Imas pohara luhurna pohara ageung. Kalayan teu tiasa dibandingkeun sareng naon bae oge. Nya kitu abdi terang Imas pohara micintana ka diri abdi. Janten naon bae alesanana sanaos kedah mayunan halangan sareng rintangan. Tetep abdi kedah laksana nikah ka Imas. Syukur atuh. Syukur lamun kitu mah anaking ngapareugreug ngadengena. Memang teu lagi ku ibu geus kabaca yen anak ibu teh Imas buktina. Pohara micintana ka hideup. Moal nepi ka lunutur-nutur ka lembur hidep mun terus ngorbankeun sagarupana ka asupna roh kenyawa dina melaan hidep. Lamun teu micinta mah ka diri hidep ngan ayeuna eta aya we gogodana mangkaning ayeuna nyisari nuju teu damang cenah Ujang. Mumun kitu Sarbu Mimi sareng Padula. Cenah geringna alatan hayang kahiwin ka hidep. Karunya teuing atuh lamun teu laksana sukma boa-boa bakal leuwih parna dina geringna nyisari teh. Lamun nepi ka teu laksana ngahijeung hidep. Mugi-mugi we ulah kateterasan Bu nyisarina mung si ngadamang deui. Ari ibu jeung apa mah ngarasa bagja ku ayeuna hidep geus panceng pikiran geus teteg pamadegan. Hidep hayang ngahiji rumah tangga jeung anak ibu najan kitu ibu tacan bisa nangtukeun naon-naon. Komo lamun nangtukeun poean kawin jeung hajatna lantaran najan kumaha ibu perlu nanya heula ka si Nyai tak kitu. Bener anaking. Najan apa jeung ibu ngarasa bagja jeung sugema ku ayeuna hidep bener-bener micinta ka si Nyai? Apa satuju doa lamun hidep jeung salaki jeung naon teh jadi salaki si Nyai? Memang eta nu diharepkeun nya kitu jeung mamang hidep katut bibi hidep oge apanan geus dibadamikeun ngan kaputusan pamungkas mah aya di si Nyai. Aya di jenisna nu baris ngalakonanana. Nu baris ngajalankeunana dan nurek rumah tangga ge si Nyai jeung hidep lain kitu pan ibuna. Teras atuh apana? Jadi ku kitu ku kieu badamikeun heula ku hidep jeung Imas. Mun isuk bage tetepung nu matak hidep sing mineng ka dieu. Tak kitu anaking hidep sing mineng ka dieu nya. Ulah rek asa-asa ulah loba pikiran naon-naon da ibu jeung apa ge teu naon-naon soal hidep aya kajadian di lembur. Keun bae anggap eta minangkabo ieu bumbuna lamun dina masakan teh mah. Najan gitu apa jeung ibu bakal nanya deui ka Nyi Imas naha kumaha pamikiranana naha kumaha pamadeganana ayeuna. Da nya tadi ge disebutkeun ti barang Nyi Imas datang ti Sumedang can loba tatanya ka manehna teh apa teh. Nyari kahayang mah Imas tetep micinta tetep gede duriat ka Jang Sukma. Oh, eta nu diharepkeun mah. Duh. Kumaha tu ibuna geuning can keneh datang Imas teh nya? Pasukarta bangun anu bingung. Nyanya terus ka mana tuh budak teh nya? Bu Mariati sarua jeung Pasukarta bangun anu bingung. Make nanyakeun terus ka mana na padahal Nyi Imas mah apanan aya di kamar tita tadi oge. Kitu nama pinter naker dua nana dina maen sandiwaran. Oh, disusul ka mana da teu apal ka sasaana atuh. Nya eta atulah nyar-nyar pi kamalangeun wae nu jadi anak teh nya. Jeung eueuh kacape we sakitu kakara datang geus luas leos dasar atuh Imas, Imas. Teu apa kali ibu? Sawios eta aya mah Nyi Imas na abdi bade wangsul we. Insyaallah enjing abdi ka dieu deui hoyong nguguhkeun utamina mah. Da upami parantos kantenan mah abdi teu hoyong naon teh? Abdi hoyong ayeuna-ayeuna we ngadiresmikeun hoyong ngahiji. Kitu menawi apa ibu mugi teu kaabotan. Ih, nya bungah we nu aya apa mah.
Memang eta nu diharapkeun Ujang, namun sanaos kumaha kedah di badan tenten heula sareng mamang kali bibi hidap jang sukma gitu tah. Kantenan Bu Mangga tuh di kantun, tos wengi ieu teh bilih pun paman ngarep-ngarep. Mumun Mangga Ujang, Mangga. Hayu moal nginep di dieu mah. Mangga Pak, Mangga. Insyaallah sanes waktu. Sukma sanggeus sasalaman ka Bu Mariati jeung Pak Sukarta. Saterusna mah kaluar ti wangunan eta imah. Kebat lempang para mitra kakulonkeun ngajug-jug ka imah mamang. Para mitra sadaya harita reket berai pantok kamar Nyi Imas muka sanggeus sukma kaluar. Paneuteuk Pa Sukarta jeung Bu Mariati sarua neuteup ka palebah eta pantok nu geus ngagebrai. Nyi Imas bari katemung semunulung seharita kaluar ti jero kamar nyampeurkeun ka indung bapana. Gek diuk dina korsi urut diuk sukma tadi. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Rasadaya, luk Nyi Imas tungkul ngemuka bingung nupohara alatan bieu manehna ngadenge. Kana obrolan antara indung bapana jeung cukma nyakitu deui kana naon nu dibejer beaskeun ku Den Cakra. Ku Nyi Imas ka Bandungan lantaran manehna najan aya di kamar tapi can sare. Numatak sakabeh nu jadi bahan obrolan atawa babadamian nu araya di tengah imah ku manehna kadenge jelas naker. Mas kumaha pamadegan hidup ayeuna? Narek narima kana kacinta Den Cakra atawa Kajang Sukma. Lantaran umi cinta ka hidup daya duaan nyaeta Den Cakra jeung Sukma. Cek Pa Sukarta tumanya dariana ker ka Nyi Imas anu aya hareupeunana. Umi cinta ka Nyi Imas aya duaan para mitra, nu Nyi Imas cinta ka Kajang Sukma aya duaan rame jeung para wali. Udah tuh je, wang we nyawa sisa-sisa teh. Mae gancang damat cina dongengna, wangnya orang teraskan para wargi. Mun tadi ibu yakin yang hidup micinta sagemreng naka sukma, pantas mun ibu nyebutkan ka Den Cakra. Ye nyai wayahna nolaka kena pangharapan jeung pamaksudan Den Cakra. Nu matak tadi geningwan yang matak khawatir kadengina sakitu ngahara ngahlasna dameureun hanyeulu. Nah jangan gitu manehna apa, moal kapok cina, moal bakal ka dieu deui. Nyakitu Jang Sukma da geus puguh Jang Sukma mah pang nanyusul ti Sumedang ka dieu ge nepi ka cuel ningalkeun Nyi Sari nu ngaharepkeun ka cinta ti Jang Sukma. Nyakitu nya Jang Sukma ge bieu geus mulang deui bari hanjeulu. Nalangsa ka bina-bina cen teu bisa panghijeung hidep tak kitu. Deudeuh teuing Jang Sukma ayeuna dina mangsa manehna geus datang ka imah mangna.
Kadatang tutul ingah huleng mikiran kajadian bieu. Bu Mariati najan kumaha ngarasa watir ku kaayaan tadi ka diri Sukma. Nu ayeuna geus mulang deui ka imah Mang Nana. Cing terangkeun ka apa naha rek kasaha hidep masrahkeun diri badan sakujur pikeun daek diajak kawin. Pokna di Pasukarta tumanya ka Nyi Imas hatena ngarasa panasaran ku kaayaan nu jadi anak. Apa? Aya naon anaking? Ibu, kumaha anaking? Kacinta abdi, memang Kakang Sukma eunteu kana panginten. Ku apa sareng ku ibu ge tiasa katitenan ku masikep abdi Kakang Sukma. Kumaha perhatian abdi sareng pangorbanan abdi Kakang Sukma? Cek Nyi Imas ngomong ancad lair. Namung barang abdi terang kana sikep anjeunna ka Nyi Sari. Kacinta abdi ka dirih abdi Kakang Sukma ngirangan. Nah henteu ari dugi ka koredas mah. Kang Sukma ku abdi katingal sapertos anu neundeudeuh duriat ka Nyi Sari. Numawi anjeunna teu tiasa mutuskeun kalayan tandas da kitu, kumaha ka dieu kumaha? Nyi Imas nyarita dipungkas ku ngarahuh lambat semu eungap bangun anu seungah. Kaharti anaking, lamun téh Majang Sukma rada ngolemar pipikiran rada kangawu ka cinta ku Nyi Sari. Kahiji indung bapa Nyi Sari téh apan sakitu ngaharepkeunan, pikeun mulung mantu ka Jang Sukma. Aya Nyi Sari sarupa jeung jenatna ala adina, persis siga kemar teu dipicin sasieur cenah najan lanceuk sababa misah indung. Jabati kitu aya amanat wasiat jenatna cenah adina nu ngaharepkeun pikeun Nyi Sari kawin ka Jang Sukma. Tapi ibu mah yakin yeuh ayeuna Jang Sukma geus robah pikiran, geus pancek tetep ngaharepkeun diri Nyai. Pokona ge apanan. Dirina ngarasa kaduhung ku ayeuna teh heula make resep ka Nyi Sari, ayeuna geus pasti. Ngan ka diri hidep cenah micinta anak itu. Tumatak geura ulah ngolemar pipikiran anaking. Mending sang hareupan we Sukma nu geus katempo bageur jeung jujur. Kana pagawean singer alus budi basa, alus sade tata krama jeung sajabat ti kitu rupana ge apan sakitu mah meujeuhna we jajar pasarnya ibuna. Ya puguh atuh rek neangan nu kumaha deui barina oge. Cing kumaha Nyai? Abdi bade ngimut heula. Sareng hayang nguji we dugi ka mana kasatian anjeunna ka diri abdi. Hayang terang naha anjeunna kersaeun ka dieu deui atanapi moal. Naha anjeunna kapokeun atanapi henteu. Tapi engke mah mun aya ka dieu hidep kudu daek jang hareupan atuh. Moal abdi moal ka mana-mana. Bisi tepang sareng Kang Sukma. Bade di kamar we. Etang-etang nenangkeun emutan. Numawi upami aya ka dieu ku abdi. Moal bade di payunan. Hayang terang ku mah sikepna upami teras-terasan ku diantep ku abdi. Wartoskeun upami ka dieu mah abdi nuju teu aya kitu. Kumaha lamun punung mungkin ka dieu deui. Upami kitu hartosna Kang Sukma teu bogoh bener-bener ka abdi. Anu hayang ngawin teu hayang ngawin ka diri abdi. Moal kaduhung lamun Nya Jang Sukma kapokeun eueuh dineupungan ka hideup eueuh didatang ka dieu. Moal abdi mah bu moal kaduhung. Malian abdi bari baris bingah. Lantaran abdi tos leupas tina cintana palsu. Nah, atuh upami kitu mah. Satu acana naon teh ngarangkep. Tos kitu komo upami keup tos ngarangkep. Mun kayaan kitu meureun abdi langkung tihe. Naon teh reksak emutan. Kang Sukma moal nganyang ka imah cing. Si Sari dibabakan peuneuy. Seug upami anjeun teu bogoh. Ka Si Sari janten upami. Teu aya ka dieu teh taya deui maksad lintang ti anjeunna micinta bener-bener ka Nyi Sari kitu upami ibu. Cek para mitra sadara encik nya cek Nyi Imas. Aduh ngaso heula para mitra ye setak teh joge mah ye jiga-jiga seueur ti tajong kedah ngaso jigana para mitra ngaso heula ngaso. Thank you.
para mitra sadaya. Harita pasukarta para mitra sadaya cumarios. Najan kumaha kurang hade kalakuan hidup teh anaking. Reki tu reki, rek berum reki deng cek paribasana mun aya jang sukma kadie perlu ku hidup di sang hareupan. Lain naon-naon, apa makarunya jeung lamun diantep karep kitu tuluy-tuluyan bisi punung. Tah kitu apa teu ngaharepkeun hidup kaduhung di akhir. Pokona hidup teu laksana saterusna. Hidup nalangsa, lain ngadu-ngadu, lain ngojok-ngojok. Apa mangan katempona ku apa, katingaliku apa, sukma teh siganu bener-bener ngaharepkeun ka diri hidup. Keur mati heula manehna tas meunang ka nyeri, tas meunang ka tugenah alatan teu laksana kawin. Akibat duriat kapegat aja. Aina sigana bakal leuwih parna mun henteu tulus deui ka hideup. Manehna apan dibelaan ngejati lembur ngajauhan Nyi Sari jeung kolotna. Alatan hayang ngahiji jeung diri hideup. Sakali deui ku kitu ku kieu upama aya jang sukma ka dieu sang hareupan ku hideup. Ulah rek diantep komo lamun hidup nepi ka nyumput bae di kamar mah. Kitu harapan apa teh anaki? Panjang lebar pasukarta merebejangan jeung mepelingan ka Nyi Imas sangkan teu kateterusan punung ngamusuh ka sukma. Cing kumaha pamikir hidup geulis? Cing bener tah bener carita apa-apa teh anaki ulah kata lanyuran. Ulah bising punung ke temah nalaman teu hade meureun. Ibu apa tetep abdi Madinah rarancang abdi dina pamadegan abdi jeung pami aya Kang Sukma saurkeun we yeun nuju teu aya kitu juga kararencangan atanapi kanini we kitu saurkeun apa ibu bongan Kang Sukma atuh damung namung hoyong terang we ayeuna mah kumaha sikepna engke tangetang testing abdi mah make testing sagala nya ari kitu onaman mah apa moal bisa ngulah-ngulah ka diri hidup geus dewasa. Tapi anaking lamun kadie deui nya den cakra wayahna kudu daek nyang hareupan bere kaputusan dutandes ngarah manehna teu terus-terusan mamaksa hayang ngahiji jeung hideup. Padahal basa anjeuna ka bumi Bahdira oge ku abdi tos disanggemkeun, Pak. Jeung abdi mah nolak kana kacinta anjeuna, abdi mah alim ditikah ku anjeuna. Dasar we jelemana eueuh ka era kawas daya deui istri. Para mitra sadaya nyel angen karasa seueuh dada karasa eungap bakating ku dorongan ka ambek jeung ka keuheul ka den cakra kitu nu karasa ku Nyi Imas mangsa ayeuna. Oh pancinta teh ka hidep bogoh teh ka hidep jadi pantes we mun keukeuh puteukeuh ngaharepkeun hidep daek dikawin ngan engke kudu dibere kategasan ngarah maneh nanti ka dieu deui ngarah teu terus mikahayang ka diri hidep. Mangga apa tangtos ku abdi baris di payunan kalayan ku abdi tos di bejer beaskeun alesanana ka anjeuna. Abdi mah deui istirahat tos ye hoyong setuju ceuk Nyi Imas nangtu. Oh jing atuh ka ditu da geus peuting. Peuting jadi jempling rehe simpe taya nu kadenge. Nyi Imas geus arasup ka kamarna nya kitu di Pasukarta jeung Bu Mariati arasup ka enggona. Sareng waktos tangka bujeng Seep di Parawitra pas pisan atuh. Pas pisan. Dugi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Duriat ka Bawa Ajal karangan Koswara dina bagian K48. Insyaallah enjing dina bagian K48 urang teraskeun. Sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana mangga permios.